Pengkolan Pasir Bogor aya rumah makan warjan, unikmat rasana pasakana raos pisan, tempatna merenah raresi bisa betaheun, pelayan rarama budi basana sopan santun, salian rumah makan aya oge bengkel mobil, material sareng warjan hil, tempatna endah waas pamandangana, nu ayana di Pengkolan Pasir Bogor pinggir jalan raya, Legok Conggeang Desa Cibereye Kabupaten Sumedang. Terkenal rumah makan warjan kemana-mana, masakan Sunda ciri khas Sumedang, seueur menuna pasakan segala ayah, harga murah meriah matak nikmat dituangan, rame pengunjung loba nu datang hoyong terang, tuang leut balaketrakan sempal guyon gogonjakan, di rumah makan warjan ku nikmat citra rasana luar biasa, moal aya duana. Pengkolan Pasir Bogor aya rumah makan warjan, kunikmat rasana pasakana raos pisan, tempatna merenah raresi bika betaheun, pelayan rarama budi basana sopan santun, salain rumah makan aya oge bengkel mobil, material sareng warjan hil, tempatna endah waas pamandangana,
Nu ayana di pengkolan Pasir Bogor, pinggir jalan raya. Legok Conggeang, Desa Cibereye, Kabupaten Sumedang. Terkenal rumah makan Warjan kamana-mana, masakan Sunda ciri khas Sumedang. Seueur menuna pasakan sagala aya, harga murah meriah, matak nikmat ditungtungan. Rame pengunjung loba nu daratang hoyong terang, tuang leut balak kecerakan, sempal guyon gogonjakan. Di rumah makan Warjan ku nikmat citra rasana, luar biasa moal aya